Kamarana itu serepinya. Assalamualaikum. Cek. Cek. Eh, da bonge si Ece mah ka mana nya? Oh, iya ya, iya tulisan naon ieu? Punten bilih kabagian daging gantungkeun wae abdina nuju kaluar, atur nuhun. Ah, gantungan wae di dieu engke kapanggih si Ece ah. Oke, senang kaki kapanggih si Ece antepkeun di dinya gantungan heula. Alhamdulillah euy. Bisa bikin rendang euy kabagian si Ece bonge oge. Aduh, alhamdulillah ya Allah ya Rahman. Ti saha ieu nya? Nah, dagingnya kita saberat euy. Hah? Saha anu kieu gawe ka si bonge? Rasakeun perbuatan si Hendar atawa si Bibi ieu teh nu kieu gawe ka si Ece bonge teh. Dipentugkeun ku aing sakana tarangna ku aing mararasakeun sia. Aing teh tadi ngarep-ngarep daging kalakah datang bata ka mana jelemana, rasakeun sia ku aing mah. Di antara si Bibi jeung si Hendar nu kieu gawe teh sia ku aing mah. Di kana tarangnakeun da ku aing mah sia. Ayeuna bi alhamdulillahnya anu urang teh barakah tina kurban teh urang teh nuang daging bi anu Alhamdulillah. Kadang setahun sekali kan bi. Mohon. Bibi kata suka bagian kan? Alhamdulillah entos dipasak deh Mang Hendar. Nya, mudah-mudahan we anu kurban teh sing ditampi ibadah ku Allah nya bi. Nya, amin. Sing jadi amal ibadah anu batak nulungan lah di dunia jeung di akhirat nya. Anu teu acan sing enganya Mang Hendar. Tah kitu nu teu acan sing mampu. Tah. Saya ngabagikeun daging. Tuh, Kak. Terang abi mah. Saliwera atau jelema ngabagikeun daging aing manis atoh datang ka imah diarep-arep ti isuk-isuk daging can datang we ari dieu isuk ka imah hayu ngagantung heueuh atuh cetak atoh. Daging ngagantung naon? Daging ngagantung. Hoi. Daging. Daging nu ngagantung teh naon? Aya nu ngagantungkeun daging cek ece tadi na panto. Oh, terus ari dibuka da bata. Ku aing lamun aya can teh jelema mah teh si Hendar ieu mah jeung si Bibi nu keur gawe teh can teh heueuh duaan ieu. Tuh. Kata apa? Terang abi mah. Ulah amak-amakan dia teh apa sareng ngagantung? Nya, da geus ipas ya tuh. Geus ah, geus pakael duanana. Apa kumaha oge? Terang. Nah, mana amakan di dia? Duh, Kak bi. Urang mari. Tuh kan ngaku si Bibi ge nya can Mang Hendar. Ada ieu besi teu kabagian ke urang. Itu pamali mitah teh. Ulah kitu yeuh jeung dulur mah kudu sok sing bener lain kitu gawe. Tuh, kata terang abi mah. Saha atuh nu ngagantungkeun teh ngagantungkeun abi mah? Cenah Mang Hendar jeung Bibi dia cekarayeun. Teu warara Ngagantungkeun. Teu wararantun teuing. Gawe sia. Lanceuk geus bungah atah dak dahar daging na ai plak teh dibata di tang teh. Ku aing cinta mun aya da dibawakeun tak kana beungeutna. Pusing aing Ulah amak-amakan di dia teh apa teh ngagantungkeun? Teu apa? Geus menang kieu meureun nya. Sa Saengkol duaan. Teu apa? Teu apa? Tuh, teu apa? Aya ku aing mah di Soak bibi. Amak-amakan di dia. Teu apa tuh saha ngagantungkeun? Bade teu kabagean bi. Ngamak. Murang maring ka urang. Oh, bener. Nah, coba si Ece teh murang maring ka urang bibi. Oh, berarti tadi ngarep-ngarep aya di dinya nya Coba paingan kamari geus meuli samara daging komplit. Meuli laja, sereh, komplit samara rendang. Teh tadi geus direk naos nanti samarana teh.